Urang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Sembah sujud pangabdian pamujaan pinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas anu maha asih anu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae jalma anu nutur galur rasulna. Alhamdulillah dina ieu waktos urang sadayana masih dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun hadir di tempat anu mulia ieu. Insyaallah sadayana aya dina kayaan sehat wal afiat. Oge mugia ikhtiar urang dina thalabul ilmi dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan sholihan. Hadirin ikhwatu iman, insyaallah dina ieu waktos urang ngabahas ngeunaan kisah Nabi Nuh alaihi salam. Sakumaha ku urang uninga rehna Al-Qur'an teh diantawis eusi kitu nya. Al-Qur'an teh aya mangrupikeun kisah-kisah. Tangtos kisah dina Al-Qur'an sanes mung wungkul kisah atanapi dongeng. Tapi mangrupikeun wahyu ti Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan maksad sareng tujuan anu luar biasa. Bahkan kisah-kisah dalam Al-Qur'an merupakan bagian dari mukjizat Al-Qur'an itu sendiri. Nah, di antawisna fungsi kisah dina Al-Qur'an teh nyaeta pikeun ngabarkeun kabar berita anu salami ieu teh disumputkeun ku jalma-jalma ahlu kitab. Jadi nalika Rasulullah SAW kitunya anjeunna dakwah tangtos mayunan nu namina tangtangan wabil khusus ti ahlu kitab nyaeta Yahudi sareng Nasrani yang mereka menganggap bahwa informasi-informasi cerita-cerita tentang nabi-nabi atau orang-orang soleh terdahulu hanya dimiliki oleh mereka. Nah, jadi orang-orang ahlu kitab teh mengklaim rehna kisah-kisah atanapi cerita-cerita teh hanya mereka yang tahu. Nah, ieu teh dibantah ku Al-Qur'an, dibantah ku wahyu nu padahal Rasulullah SAW teh jalma anu ummi, teu tiasa maca, teu tiasa nulis, teu tiasa ngitung, oge teu aya guruna, tapi Rasulullah SAW mampu menceritakan lewat Al-Qur'an dengan sedetil mungkin berkenaan kisah-kisah masa lalu. Nah, anapun komposisi kisah teh anu kahiji dina Al-Qur'an teh urang bakal menakan kisah-kisah nabi-nabi nu tos kalangkung. Kawit Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa sareng sajabina. Oge salajengna aya kisah-kisah jalma-jalma soleh anu non nabi. Sapertos Zulkarnain kitu nya Pak. Imron sareng kulawargina dugika janten surat Ali Imron. Maryam teras Asyah teras dua putri Nabi Isa anu dinikah ku Nabi Musa teh Suaib. Nah, putri-putri Nabi Suaib sareng sagala rupi. Teras nu katilu kisah-kisah di masa Rasulullah, nyata perang Uhud, Badar,
Tabuk sareng sagala rupina. Tah salajengna fungsi kisah teh naon Pak? Pikeun nguatkeun hate Rasulullah SAW. Sakumaha ku urang uninga rehna kisah-kisah para nabi teh pasti pertarungan antara hak dan batil. Itunya kaum Nabi Nuh sareng kaumna, Nabi Lut sareng kaum Sadum. Dan yang memenangkan pertarungan pasti orang-orang yang soleh atau beriman. Dan yang akan dicatat serta diingat oleh sejarah, mereka lah yang beribadah kepada Allah. Sedangkan mereka para penentang gitu, para pembangkang, orang-orang kafir, mereka akan dibinasakan dan dilupakan serta ditelan oleh zaman. Nah, artinya maka Muhammad, kamu hari ini berdakwah kepada orang-orang Quraisy, mendapatkan penolakan, pengancaman, gitunya, penyiksaan. Hal itu juga sama dirasakan oleh nabi-nabi sebelumnya. Tapi yang harus diingat dan diyakini bahwa kemenangan pasti akan datang kepada orang-orang yang beriman. Sampai-sampai kan dina Al-Qur'an diguningakeun jalmi-jalmi nu ariman kapungkur teh dugi ka meredih ka Allah, mata nasrullah, iraha pitulung Allah teh. Nah, tangtos ieu teh kalimat anu ngagambarkeun betapa pedih dan perihnya perjuangan yang dihadapi oleh orang-orang masa lalu dalam mempertahankan keimanan mereka. Tah dengan kisah ini menguatkan hati Rasulullah SAW dalam berdakwah khususnya di periode Mekah. Nah, tanya fungsi anu kadua. Lajang fungsi anu katilu, kisah teh pikeun nganasehatan hiji jalma ku cara ilustrasi. Nah, tangtos benten ya Pak, pami urang nganasehatan atanapi nampi nasehat anu bentukna nasehat langsung jeung bentukna carita. Nah, jika murang kalihnya meni resep kitu tah. Pak hoyong nyarita. Nah, padahal dalam cerita itu ada nasihat. Nah, Al-Qur'an pun seperti itu. Bisa jadi kalau kita dinasehatkan secara langsung kita tidak akan menerima. Tapi setelah dikisahkan dan kisahnya berdasarkan fakta dan realita, maka kita bisa mengambil mauidhah, mengambil pelajaran, mengambil hikmah dari kisah-kisah yang sudah terjadi. Sebab pada dasarnya sunnatullah, sejarah itu pasti berulang. Yang berbeda adalah pelaku dan waktunya. Nah, gitu ya, pelaku dan waktunya. Nah, ayeuna urang ngabahas ngeunaan kaum Nabi Nuh alaihi salam anu aya dina Al-Qur'an dina surah Al-A'raf ayat 58 dugi ka 64. Teras di surah Hud ayat 25 dugi ka 48. Teras dina surah Al-Mu'minun ayat 23 dugi ka 30. Ta ieu ge mangrupikeun mukjizat Pak. Kunaon kisah-kisah teh dibagi-bagi henteu dina sasurat kitu tah. Padahal ayanya surat Nuh aya Pak. Nah, tapi teu sasurat gitu. Nah, hal ieu teh nunjukkeun bahwa dalam satu kisah bisa dibahas dari berbagai aspek, dari berbagai sudut pandang. Nah, hal ini menunjukkan bahwa kisah yang disampaikan dalam Al-Quran bukan buatan manusia, tapi benar-benar gitunya kalamullah, firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga penyampaian dan gaya bahasanya luar biasa.
Nah, anu kahiji anu baris dibahas ku urang nyaeta identitas atanapi biografi ti Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh nama aslina teh numutkeun Imam As-Sawi nyaeta Abdul Ghaffar. Nah, jadi Nabi Nuh teh nami aslina Abdul Ghaffar bin Malik bin Mutawassilah bin Ahnuh. Ahnuh teh Nabi Idris. Nah, artinya numutkeun An-Najari artinya Nabi Nuh teh bin Lamak bin Mutawassolih bin Ahnuh. Gitu. Oge numutkeun As-Suyuti Nabi Nuh teh bin Lamak bin Mutawassolih bin Idris. Nah, jadi minangkana Nabi Nuh teh sahana Nabi Idris. Incu cicit palinnya buyut. Nah, uyut atanapi cicit Nabi Idris. Nah, jadi Nabi Nuh teh minangkana cicit gitunya ti Nabi Idris alaihi salam. Janten anu kahiji rehna kedah diuninga ku urang sadayana nami asli Nabi Nuh teh nyaeta Abdul Ghaffar, hamba dari yang maha pengampun. Nah, ieu diantawis adab masihan nami pami ngagunakeun asmaul husna kedah nganggo Abdul, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdullah gitunya, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar. Makanya kemarin Masjid Al-Jabbar itu mendapatkan kritik dari Kiai Haji Atian Ali Dai. Jangan Al-Jabbar, kalau mau Baitul Jabbar. Nah, jadi kan Baitullah, Al-Jabbar itu nama lain dari Allah. Pami bade cenah Baitul Jabbar. Nah, tapi nya tos kadung diresmikeun. Nah, hukituna aya sebagian urang kalihnya namina teh Jajang Rohmana. Nah, padahal Rohman teh Asmaul Husna. Nah, ideal nama digentos kakakna. Janten Jajang Abdul Rahman. Nah, tong Rohman ku Rohman ka dieu. Nah, salah lepat. Nah, pami numutkeun adabna. Nah, deui kana nama Nabi Nuh. Tah, jadi Nuh teh sanes nami, sanes ismun, tapi lakob gelar. Kitunya. Kunaon disebat Nuh? Margi Nuh teh meratapi, bersedih akan dirinya sendiri. Innama sumia Nuhu alaihi salam, dinamian Nuh alaihi salam teh Nuhan ku kalimat Nuh lituli manaha ala nafsihi, kumargi lami na anjeuna ngaratap gitu ya, meratapi dirinya sendiri. Tah meratapi teh bisa karena beberapa hal. Anu kahiji Nabi Nuh teh dakwah 850 tahun, tapi nu ngiringan anu kacandak anu ngiring kana perahu teh mung saalit. Nabi Nuh teh sedih. Anu kadua meratapi kumargi murang kalihna si bungsu. Nah, saha Pak? Kan'an teh kadon lebet kana golongan-golongan nu dilelepkeun, golongan nu teu disalametkeun alias jalma-jalma kafir. Tah tidinya Nuh teh meratapi bersedih. Anu katilu dinamai Nuh teh kumargi meratapi dina hiji waktu anjeuna ningali anjing, ningali gogoknya Pak anjing teh anu pincang, sarta Nuh teh nyarios iksan Yakobih init kaditu buruk rupa. Nah,
kasaha ka anjing. Nah, maka Allah bertanya, a'abtani am ibtal kalba, apakah engkau menjelekkan aku atau menjelekkan anjing? Nah, jadi aya anjing pincang kalitus ya, nah diusir, bari body shaming gitu ya, melecehkan anggota tubuh anjing. Nah, maka mendengar teguran itu Nabi Nuh pun bersedih. Lajeng Nabi Nuh teh dinamian oge as-sakanu. Ari as-sakanu teh pangkal, nah, tempat cicing gitunya. Peso dinamian sikin. Nah, sikinnya bahasa Arab. Kumargi peso teh cicing dina naon? Dina beheung sapi. Nah, dina beheung sapi cicing. Ta ayeuna Nabi Nuh dinamayan as-sakanu. Innama sumyanuhu nami Nabi Nuh dinamian as-sakanu li anna nasa kumargi manusa ba'da adama saparantos Nabi Adam sakanu ilaihi. Nah, cicing berpangkal ka Nabi Nuh pahuwa abuhum, tah Nabi Nuh teh bapak-bapakna manusa saparantos Nabi Adam. Kunaon kumargi banjir teh sanes saciamis hungkul, tapi saalam dunya ngalelepkeun sadayana iwalti jalma-jalma anu disalametkeun dina parahu gitunya, dina parahu. Salajengna Imam As-Suyuti nguningakeun rehna jarak antara Nabi Nuh dugi ka Nabi Adam teh aya 10 katurunan. Nah, jadi ti Nabi Adam dugi ka Nabi Nuh teh 10 keturunan. Bahkan numutkeun As-Suyuti mah Nabi Adam teh nalika parantos sepuh, parantos kolot tua ya, sepuh, anjeunna teh cumarios ka Allah dugi ka iraha abdi teh di dunia. Nah, gitunya. Maka walar Allah ya Adamu, ya Adam, hatta yuladu laka waladun mahtumun, kamu akan tetap di dunia sampai lahir waladun mahtunun, anak yang sudah dihitan. Nah, maka lahirlah pada keturunan ke-10, sanes anak ke-10, keturunan ke-10 nyaeta Nabi Nuh yang lahir dalam keadaan mahtunun, sudah dihitan. Nah, jigana mun ayeuna viral ya Pak. Nah, jadi Nabi Nuh teh lahir dina kaayaan dihitan. Nah, makanya para ulama nguningakeun Adam nalika Nuh lahir teh yuswana 840 tahun. Hartosna Nabi Adam teh hirup 1000 tahun pertama. Nah, jadi fase 1000 tahun pertama manusia itu Nabi Adam. Lajeng fase anu kadua 1000 tahun nu kadua nyaeta Nabi Nuh. Tah salami 1000 tahun Nabi Adam jumeneng hirup di alam dunia teu acan aya nu namina kamaksiatan, teu acan aya nu namina jalma-jalma nu ibadah ka salain Allah Subhanahu wa taala. Tah neme di periode Nabi Nuh di 1000 tahun kadua masa hidup manusia aya nu namina kamaksiatan. Itunya. Salajengna Imam As-Sawi nguningakeun rehna ibu
Nabi Nuh teh namina Hawaun. Nah namina teh Hawaun. Lajeng istrina aya 2, aya nu iman aya anu kafir. Anu iman mah namina Al-Khabbaz, teras anu kufur namina Wailah. Numutkeun pendapat nu sanes namina teh Waikah. Nah, jadi mun aya nu namina Maikah, tah eta teh istri Nabi Nuh anu kafir. Nah, dan nu iman mah Al-Khabbaz. Nah, jadi istrina 2 Nabi Nuh teh. Wailah atanapi Waikah, anu kahiji anu beriman Al-Khabbaz. Lajeng putrana anu kufur namina Kan'an. Nah, nu paling terkenal Kan'an. Tapi putrana teh salaresna aya 4. Nu kahiji Sem atanapi Sam. Itunya anu kadua Ham, nu katilu Yapis, nu kaopat Kan'an. Nah, gitunya. Tapi Imam As-Suyuti nguningakeun nalika rengse banjir Nabi Nuh teh gaduh deui murang kali namina Yunatan. Sanes sunatan Yunatan. Nah, jadi murang kali teh 5, hiji dilelepkeun. Nah, gitunya Sam, Ham, Yapis, Kan'an sareng Yunatan. Sam Abul Arab. Nah, Sam teh ngalahirkeun bangsa Arab. Ham Abus Saudan ngalahirkeun bangsa Sudan. Punten nu hararideung. Nah eta Ham. Jadi birih aya nu hideung. Tah eta bapana si Ham. Nah. Nu katilu Yapis. Tah ieu mah Abu Turki, bapakna orang-orang Turki. Nu Bararodas. Gitunya nu karoneng nu Bararodas. Yapis. Kan'an, Kan'an mah maot. Ya, Pak. Nah eta mangrupikeun biografi atanapi profil tentunya Nabi Nuh. Nu bisa jadi ada hal-hal yang selama ini belum kita ketahui. Anu kahiji tadi nami aslina teh Abdul Ghaffar. Nah artinya jarak antara Nabi Adam sareng Nabi Nuh teh 10 keturunan. Nah atanapi 1000 tahun pertama itu Nabi Adam, 1000 tahun kedua itu Nabi Nuh, yang mana di sana mulai adanya yang namanya kemaksiatan, penyelewengan terhadap tauhid. Salajengna Nabi Nuh teh ngagaduhan istri 2, aya Al-Khabbaz anu beriman, aya Wailah atanapi Waikah nyaeta anu kufur. Salajengna ngagaduhan putra 5, 4 mah saacan banjir nyaeta Ham, Sam bapakna orang Arab, Ham bapakna orang Sudan, sarta Yapis bapakna orang Turki, sarta Kan'an anu dilelepkeun. Salajengna saparantos banjir nyaeta lahir nu namina Yunatan. Salajengna kunaon disabat Nuh, kumargi anjeunna teh naha ala nafsi, naha lituli ala nafsi, kumargi anjeunna teh meratapi dirinya sendiri. Memang dina kamus ge naha yanuhu nuhan, artina teh memang meratapi. Tah eta panginten diantawis biografi ti Nabi Nuh alaihi salam. Salajengna kumaha sifat kaum Nabi Nuh dugi ka Allah Subhanahu wa taala ngutus Nabi Nuh tug dugi ka
azabna oge sanes jore-jore bukan main-main, yaitu berupa banjir bandang. Tah numutkeun Imam As-Sawi, kaum Nabi Nuh teh mangrupikeun kaum anu munggaran, anu pertama kupur sarta ngengengkeun azab. Nah, ieu pionirna Pak. Kaum Nabi Nuh teh minangka generasi pertama yang mendapatkan azab dan yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kitunya. Naon bentuk kakupuranana? Aranjeunna teh kantenan sombong, angkuh. Kitunya. Oge nu paling parah naon? Nyaeta aranjeunna teh milampah syirik atanapi kalebet jalma-jalma musyrik. Nyaeta jalma-jalma anu ibadah kasalain ti Allah Subhanahu wa taala. Maranehna teh nyembah patung. Anu patungna teh mangrupikeun nami-nami jalmi-jalmi soleh generasi sebelumna. Nah, misalkan ayeuna aya jalmi soleh namina Asep. Nah, didamelkeun patung Asep disembah. Tah kitu oge kaum Nabi Nuh. Nami patungna teh aya Wudun, Suwa, Yagus, Yauk, sareng Nasar. Nah, kitunya Nasar, si Nasar. Kitunya janten nami jalmi soleh dijantenkeun patung lajeng disembah. Al-Quran nguningakeun gambaran jalma-jalma kaum Nabi Nuh teh nyaeta kaum anu buta. Sanes buta socana tapi buta hatena. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fakadzabuhu. Tah maranehna teh ngabohongkeun, ngadustakeun hu Nabi Nuh. Fa anjainahu. Lajeng kami anjaina nyalametkeun hu dia nyaeta Nabi Nuh walladzina ma'hu jeung jalma-jalma anu sareng anjeunna fil fulki dina parahu bahtera wa agraqna sarta kami lelepkeun alladzina kadzabu bi ayatina jalma-jalma anu ngadustakeun ayat-ayat kami. Innahum kanu saestuna maranehna teh kauman amin, kaum anu amin, buta hatena. Nah, amin mangrupikeun jama tina ummun nu hartosna buta hate, sanes buta mata, sanes buta soca. Margi pami buta nu socana disebatna umyan, jamakna a'ma. Nah, janten a'mal basor, buta mata. Tapi di dieu mah ngagunakeun kauman amin, sanes amin. Tapi amin ku ainnya janten buta hatena. Nah, ku kituna Nabi Nuh dikirim, diutus ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngabebaskeun kaum Nabi Nuh tina kamusyrikan nu parantos. Nah, kitunya merajalela di kalangan kaum Nabi Nuh. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun laqad arsalna nuhan, sayaktosna kami geus ngutus Nuh ila qaumihi ka kaumna. Pakola lajeng Nuh teh nyarios kitunya, ya qaumi ya kaumku. Nah, kaumku ubudullaha prak anjeun teh ibadah ka Allah. Malakum min ilahin ghairuhu. Nu mana
kitunya teu aya ilah pikeun aranjeun iwalti mantena inni akhafu alaikum adzaba yaumin adim kumargi kaula teh sieun aranjeun teh bakal ditimpa azab yaumin adim dina poe nu agung nyaeta hari kiamat. Bahkan Rasulullah SAW nguningakeun awalu nabiyyin ursila Nuhun. Nabi atanapi Rasul anu pertama diutus ka manusia nyaeta Nabi Nuh alaihi salam. Anu memang nyandak syariat gitunya nyaeta Nabi Nuh alaihi salam. Nah salajengna Nabi Nuh teh diutus dina yuswa 40 tahun sami sapertos Rasulullah SAW. Nah 40 tahun. Aya oge nu nyebatkeun 50, 250, 100 tahun. Tapi nu paling sahih 40 tahun. Tah, lajeng anjeunna teh dakwah calik tinggal bersama kaumnya selama 950 tahun. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Jeung saestuna kami geus ngutus Nuh ka kaumna pala bisa pihim. Maka manehna teh cicing di antara maranehna alpasanatin 1000 tahun illa khamsina kurang 50 tahun. 1000 kurang 50 sabaraha Pak? 850 tahun. Tapi akhirna fa'akhadhahumut tufanu maka maranehna teh ditimpa banjir bandang. Wahum dolimun jeung maranehna kaum Nabi Nuh teh kalebet kaasup jalma-jalma nu dolim. Saparantos banjir gitunya Nabi Nuh teh hirupna salami 250 tahun. Berarti 40 ditambah 850 ditambah 250 jadi total yuswa Nabi Nuh teh 1240 tahun. Nah, 1240 tahun. Nah, itunya. Teras kumaha gambaran dakwah Nabi Nuh teh wa kana Nuhun. Nah, sayaktosna Nabi Nuh teh yad'uhum dakwah kamaranehna lailan wan naharon. Berang peuting siang dan malam. Sirron wa alaniyah. Nah, nyumput sembunyi-sembunyi wa alaniyatan dan terang-terangan. Soburon haliman dengan penuh kesabaran dan bermurah hati. 850 tahun teh teu bosen-bosen ngemutan, teu bosen-bosen dakwah berang peuting siang dan malam. Itunya Pak, terang-terangan dan sembunyi. Urang manya geus dibere gantingan, dibere sembako, anger we teu daek ka masjid. Nah, kitunya kadang pundungan anu dakwahna. Nah, kitunya padahal Nabi Nuh parantos nyontoan 850 tahun kitunya siang wengi terang-terangan sembunyi-sembunyi ku sikap soburon haliman
sabar sareng bermurah hati. Naon Pak bahasa Sundana murah hati? Jembar manah. Nah, jika toko materialnya Pak. Jembar manah gitu. Masya Allahnya Pak 850 tahun. Tah naon wae eusi dakwah Nabi Nuh. Kantenan nu kahiji Nabi Nuh teh ngajak ibadah mungungkul ka Allah Subhanahu wa taala. Ubudullaha malakum min ilahin illa ghairu. Yeuh kaumku, yeuh kaum cenah. Parak aranjeun teh ibadah ka Allah nu teu aya pikeun anjeun min ilahin ghairu. Ilah iwalti mantena Allah Subhanahu wa taala. Salajengna Nabi Nuh ge negeskeun yen anjeunna Rasulullah utusan Allah nu tugasna nyampaikeun, nu tugasna nguningakeun risalah ti Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna mungungkul terang ti Allah sanes jalma anu sesat. Qala ya qaumi yeuh kaumku laisa bi dolalatun gitunya, kami janes jalma anu sesat, dolalah sasar, walakinni rasulun mir rabbil alam, saestuna kaula teh mungungkul utusan Allah Rabbul Alamin. Salajengna salain ti pemberi kabar gembira kantenan Rasulullah utusan Allah teh Nabi Nuh teh bertugas juga untuk memberikan ancaman. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, dan sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya, inni lakum nadhirun mubin, sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang nyata bagimu. Kita memang bukan ustadz semuanya, tapi kita semua adalah dai dalam arti pendakwah yang memang bertugas mengajak manusia ke jalan yang benar. Margi umat terbaik teh nyaeta jalma anu amar ma'ruf nahi munkar. Wayahna kita tidak bisa dan tidak akan pernah bisa menyenangkan hati setiap orang. Pasti tilunya Pak, anu resep, anu cecep, anu ngantep. Nah, pasti ada 3 sikap orang kepada kita, mau tidak mau. Dan kalau kita hanya sekedar ingin pengakuan makhluk, ingin pengakuan manusia, sungguh sia-sia belaka. Nah, kumaha maksudna kieu Pak? Bapak uninga Ratu Inggris nu terakhir maot teh saha Pak? Elizabeth. Nah, cendol Elizabeth. Ratu Elizabeth bertahta puluhan tahun, hartanya unlimited, tidak terkira. Bahkan setiap orang di belahan dunia tahu siapa Ratu Elizabeth. Tetapi ketika dia mati, maka semua orang melupakannya. Bahkan Bapak sendiri kalau tidak saya ingatkan, lupa siapa Ratu Elizabeth. Tah eta teh ratu, komo urang hayang pengakuan tipa pada jalma, geus maot mah atos we poho, komo ada teman atau orang yang lebih menggiurkan, kita akan dilupakan. Nah, artinya yang harus kita tuju dan kita upayakan adalah pengakuan
dari masyarakat langit dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Makana sepuh orang sering nguningakeun filosofi pentil, Pak. Nah, cik pami bapa meser mobil Ferrari, kantos disebat-sebat pentilna henteu nya, Pak. Atanapi di pentilna teh disimpan di panghareupna henteu. Tapi nalika pentil teu aya, maju moal eta mobil. Moal. Nah, artinya bahasa Ustadz Abdurrahman itu meniadakan diri untuk mewujudkan sesuatu. Nah, ada kalanya kita itu harus meniadakan diri karena takut jatuh kepada riya, takut jatuh kepada sum'ah. Nah, gitunya eta filosofi pentil. Keun teu disebut-sebut ku papada jalma, ku makhluk, tapi orang terkenal di masyarakat langit. Karena malaikat juga tahu siapa yang jadi juaranya gitu. Keun da malaikat mah moal salah nyatet. Eta prinsip nu pertama. Nu kadua, pasti dalam dakwah itu kita harus memberikan keterangan, bukan hanya yang baik-baik saja, tapi juga yang tidak baik dalam arti berupa ancaman. Gitunya, henteu surga hungkul, tapi juga berkenaan dengan neraka. Tah urang teh ulah jigah dakwah tukang baso. Mang kecapan kurang. Mang saosan. Mang uyahan. Mang rodaan, dirodaan. Nah, artinya kita dakwah itu hanya berdasarkan apa? Keinginan dan selera publik. Nah, akhirnya naon? Sanes haram tapi halam. Cadel kena jadi cadel. Nah, itu yang bahaya. Makanya dai itu kata Nabi ala abwabinar, berada di pintu-pintu neraka. Kenapa? Karena mereka berpotensi menyelewengkan bukan dirinya sendiri, tapi umat, manakala dia menyembunyikan ilmu karena takut pangarah pangarih jeung pangaruhna leungit. Nah, gitunya Pak. Luar biasa. Merinding bulu kuduk cenah ya, Bu. Nah, salajengna prinsip Nabi Nuh teh dina dakwah tidak meminta harta benda. Bahkan menegaskan ganjaranku cukup dari Allah. Wa ya qaumi, sarta Nabi Nuh teh nyarios, ya qaumi, ya kaumku, la as'alukum alaihi malan. Aku tiada meminta harta benda kepada kamu sebagai upah. In ajriya illa 'alallah. Upahku hanya dari Allah. Maksana kikieuan teh gitu. Nah, Kang Sarip misalkan ngupload YouTube gitunya. Ngedit tah kikituan teh bukan sekedar mencari cuan, tapi semata-mata dakwah ilallah. Nah, semata-mata dakwah ilallah. Nah, kita hari ini mengadakan pengajian, sok sanaos nu hadirna saalitan, bahkan keur hadir oge gitunya. Kadang mah barho bubar poho leuheung eta apa? Ieu mah hobar. Can ge bubar geus poho. Nah,
gitunya. Tapi kita mengadakan kajian bukan dibutuhkan adanya, tapi diharuskan adanya. Aya pengajian oge gitunya sakapeung mah masyarakat teh baragajul komo lamun teu aya. Makanya bahasa Ustad Sidik Allahu yarham, kalau kita menghadap ke barat pasti kita membelakangi timur. Lamun ayeuna urang aktif di masjid berarti urang ninggalkeun maksiat, minimal tempat-tempat nu haram. Sebaliknya manakala kita jauh dari masjid berarti kesempatan untuk bermaksiat jauh lebih besar. Maka napa beruntung Bapak sadayana ba'da maghrib hari ini bisa duduk di masjid yang mulia. Makanya kata Nabi, jalma-jalma yatadarosuna teh saling bertadarus, artinya saling belajar. Fi baitin min buyutillah, di rumah di antara rumah-rumah Allah. Nah, maka khofat alaihimul malaika, maka para malaikat itu akan menundukkan sayap-sayapnya dan mendoakan, memintakan ampunan. Sok Pak, cacak-cacak urang teh nunutan, malaikat teh ngadoakeun, bahkan ikan di lautan mendoakan para pencari ilmu. Tah jigana ngaji 7 jam ge kuat, lamun ngagaduhan kayakinan sapertos kitu. Nganu pasti lamun 7 jam kamu mustami tunuh kamu balik ripu gitu nya Pak. Sagala ge ari kaleuwih mah bahaya. Nah, euih deui Pak. Nabi Nuh nguningakeun cukup ganjaran kami ti Allah. Jadi motif Nabi Nuh berdakwah bukan motif ekonomi, tapi semata-mata menjalankan perintah Allah. Salajengna wala aqulu lakum indi khazainullah, dan aku tidak mengatakan kepada kamu bahwa aku mempunyai gudang-gudang rizki dan kekayaan dari Allah. Teu sugan saprak dakwah teh ganti motor, ganti mobil gitu. Jadi ulah dugika suksesna dakwah teh ku fisik. Nah, ustad eta berhasil baheula kana motor, ayeuna kana mobil. Wah, cilaka. Ulama Dewan Hisbah di antawisna Ustad Ahyar Suhada kamana-mana tug dugi ka ngantunkeuna kana angkot, padahal anjeunna teh sekelas ketua Dewan Hisbah. Ka Bandung ge kana beus ti Cianjur, ti Cibeber kitunya. Tapi beliau teu sugan kitunya ngaraos naha meureunna murid-murid anak mah geus boga mobil. Ari anak acan tah teu kitu. Artinya sukses dan tidak dakwah itu bukan berarti bertambahnya materi bagi si dai, tapi bisa jadi berkurang. Gitunya, bisa jadi berkurang. Nah, maka Nabi Nuh berdakwah bukan berarti hartanya bertambah. Wala a'lamul ghaiba, sarta Nabi Nuh dakwah teh tidak serta-merta jadi tahu yang goib. Nah, kan ayeuna mah seurnya dukun berkedok ustad. Nah, uskun ustad dukun. Nah, dugika make pistol ngarukyah ge nya. Nah, tinggal na YouTube aya ngarukyah make pistol. Gitunya. Nah, artinya semakin dekat kepada Allah seseorang tidak serta-merta dia semakin tahu tentang yang gaib.
Sebab kita tahu yang gaib karena kita diberitahu lewat Al-Quran dan hadis. Cukup itu. Selebihnya wallahu a'lam. Tidak ada yang tahu. Nah, makanya di antara kriteria orang beriman teh apa Pak? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Margi engke teh aya nu nyanyahoanan kana nu gaib. Ari pocong gaib Pak? Gaib? Kali deui. Ai pocong gaib? Ai gaib teh teu aya atau aya? Sakali deui. Ari gaib teh aya teu aya? Aya, ngan tidak tersentuh, terjangkau oleh panca, tapi aya. Nah, cik, ari pocong gaib sanes. Tah, pertanyaanna pocong aya teu? Teu aya, berarti gaib sanes. Nah, berarti sanes gaib karena tidak ada. Jadi gaib teh ada tapi tidak terjangkau oleh panca indera. Sa ayeuna pocong aya teu? Teu aya, berarti sanes gaib. Boleh percaya kepada pocong? Tidak, karena bukan gaib. Pami setan? Tah, eta neme gaib. Tah, kitu nya Pak. Bab pocong. Nah, oke usum deui geura polling. Pocong keliling. Nah, salajengna wala aqulu inni malakun, dan aku tidak mengatakan bahwa aku seorang malaikat. Sami Nabi Nuh ge manusia biasa. Ustadz juga manusia. Nah, bisa sedih, bisa marah, nah, bisa pundung, gitunya Pak. Leres teu? Gitunya. Sami. Wah, si Ustadz cenah amek-amekan wae. Da Ustadz ge manusia. Nah, tapi harus dilihat kenapa marah gitu kan ya. Nah, begitupun Nabi Nuh alaihi salam. Wala aqulu inni malakun. Aku tidak mengatakan bahwa aku ini bahwa aku ini malaikat. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum. Dan aku tidak juga mengatakan kepada orang-orang yang dipandang hina gitu ya oleh penglihatanmu. Nah, gitunya. Jadi Nabi Nuh juga bukan termasuk orang-orang yang hina. Nah, itu hadirin ikhwatu iman di antara poin-poin inti dari isi dakwah Nabi Nuh. Tangtos nu kahiji dakwah Nabi Nuh teh nyaeta tauhid. Artinya ngajak kapapada jalma pikeun ibadah mungungkul ka Allah Subhanahu wa taala. Teu kenging aya perantara. Atuh cenah meh karasa ieu patung. Ibadah teh meh karasa, sujud teh ieu patung, anggar urang mah ibadah ka Allah. Tah, tidak. Apa? Sebab kita itu harus ihsan. Terus Nabi Nuh teh ibadah sanes karena motif ekonomi. Terus tidak serta-merta setelah berdakwah tahu yang gaib. Kemudian Nabi Nuh juga bukan malaikat. Artinya manusia biasa. Dan tugas Nabi Nuh semata-mata memberikan kabar gembira dan pemberi peringatan. Nah, selama dakwah Nabi Nuh lailan wan naharon, siang dan malam, siron wa alaniyah, sembunyi-sembunyi dan terang-terangan, soburon haliman, dalam keadaan sabar dan jembar manah, salami 1000 tahun illa khomsina, kurangi 50, 850 tahun sambutan kaum Nabi Nuh teh kacida perihna, pedih, pahit sambutan dari kaum Nabi Nuh.
hatta idza jaa amruna, hingga apabila perintah kami datang, wa faratanur, dan dapur telah memancarkan air, kulna, kami berfirman, ihmil fiha min kulli zaujaini isnaini, muatkanlah ke dalam bahtera itu dari masing-masing binatang sepasang-sepasang, yaitu jantan dan betina. Wa ahlaka, dan keluargamu, illa man sabaqa alaihil qaulu, kecuali orang yang telah terdahulu ketetapan terhadapnya. Wa man amana, dan muatkanlah pula orang-orang yang beriman, wa ma amana ma'ahu, dan tidak beriman bersama Nabi Nuh, illa qalil, kecuali hanya sedikit. Sedikit. Nah, berapa sedikit itu? Imam Al-Maraghi menjelaskan bahwa yang sedikit itu, kata Imam Al-Maraghi, ada 13 orang. Bayangkeun Pak, 8 abad persis wae tos saabad pami numutkeun hijriah, tos saabad langkung. Sabaraha anggotana persis? Saur Metro TV mah 5 juta. Saur Metro TV. Pas Prabowo sumping ka kantor PP. Nah, dina beritana teh cenah 5 juta. Nah, duka ayeuna mah. Tapi Nabi Nuh, Masya Allah, 850 tahun nu ngiring kana dakwahna teh mung 13 cenah. Numutkeun pendapat Al-Maraghi mah saha wae 13 teh, 3 putrana, 3 mantuna, genep nu sanesna. Berarti lamun di luar kulawargina mah mung genep. Jika namun urang nu jadi nabi kajeng ngalungkeun kartu, punung gitunya. Karena saking sedikitnya orang yang beriman, dan menunjukkan betapa sulit mengajak orang kepada kebaikan pada saat itu. Nah, numutkeun pendapat nu sanes, Imam Ibnul Jauzi nguningakeun aya 8 pendapat ngeunaan jumlah jalma nu iman. Nu kahiji aya 80 cenah. Nu kadua sami 80 kalebet 3 istri putrana sareng putrana. Nu katilu 80 terdiri dari 40 laki-laki dan 40 wanita. Pendapat keempat 40 orang, pendapat kelima 30, pendapat keenam hanya 8. 8 teh Nabi Nuh, istrina, putrana, mantuna. Berarti teu aya deui. Nah, keluargana hungkul. Aya pendapat nu ka-8 10 jalma. Selain istri-istri mereka. Nah, tetapi hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, dina Al-Qur'an gitunya teu disebatkeun jumlahnya secara spesifik. Nah, untuk itu kita cukup beriman mengenai jumlah berapa orang yang beriman kepada Nabi Nuh alaihi salam. Yang pasti yang beriman hanya sedikit. Nah, kumaha sikap kaum Nabi Nuh diuningakeun ku Al-Qur'an. Nu kahiji mandang Nabi Nuh teh jalma-jalma anu sesat. Anu kadua maranehna teh ngadustakeun, ngabohongkeun jalma-jalma nu ngiring beriman ka Nabi Nuh. Teras aranjeuna teh alim beriman teh lantaran Nabi Nuh teh sami jiga manehna manusia gitu. Mun kitu Superman ya. Kitunya Batman karek cenah urang dek iman. Nah, karena tidak ada kelebihan apapun
yang ada pada diri Nabi Nuh. Nah, terasa lajengna mandang jalma-jalma anu iman ka Nabi Nuh teh jalma-jalma anu bodoh. Teras nu kalima jalma nu iman ka Nabi Nuh teh teu leuwih tibatan maranehna. Naon kitu meunang naon saprak iman teh. Nah jadi beuki beunghar, beuki luas tanah, imah ngalegaan, mobil ngareaan atau kumaha. Nah, jika orangnya lebat persis. Nah, saprak lebat persis teh jadi beunghar. Katanya atau kumaha. Gitu tah gambarannya. Salajengna nganggap Nabi Nuh sarta jalma nu ariman teh gede bohong, pendusta, hanya mengiming-imingi surga dan menakut-nakuti neraka. Nah, gitunya. Teras nu katujuh, mereka mau beriman asal Nabi Nuh mengusir dulu mereka orang-orang yang lebih dulu beriman. Nah, artinya mereka itu ingin eksklusif. Nah, gitunya. Tidak mau bergabung bersama orang-orang yang beriman sebelumnya. Terus salajengna kumaha gambaran dakwah Nabi Nuh nalika disiksa atanapi mayunan tantangan ti kaumna. Dina riwayat Ibnu Abbas katampi ti Ishaq bin Bashar diuningakeun rehna kaumna Nabi Nuh teh ngusir Nabi Nuh nalika dakwah. Aranjeuna nutup maranehna teh nutup ceuli, maranehna ku baju. Tanya sarta nutup ceuli maranehna teh ku ramo-ramo. Teu ayanya di urang mah aya ustad keur khutbah Jumat tutupan. Ceulina kurang tutupan tidak. Nah, paling ngorek HP. Gitunya. Nah, maka bahkan mereka itu meninggalkan majelis dakwah lalu lari sambil berkata pendusta. Nah, misalkan anak ya nuju kajian jauh lompat gitu jamaah. Wah, wadul. Gitunya. Wah, teu ayanya. Jika anak oge pun kitu reuas kitu tah. Nah, bahkan semakin lama ujian dakwah Nabi Nuh itu abad demi abad bukan semakin baik tapi semakin jelek. Bahkan dari satu turunan ke keturunan selanjutnya saling mewasiatkan untuk menjauhi Nabi Nuh. Ihdaru hadal majnun. Hindari orang gila ini, yaitu Nabi Nuh. Fa innahu qad hadatsani abai, karena bapakku pernah berkata kepadaku anna halakan nas, bahwa binasanya manusia ala yadi hadza, karena kedua tangan orang ini. Nah, cek bapak kami ge baheula tah jelema ieu kitunya majnun. Pakanu yatawarosunal wasiyata bainahum, lalu mereka saling mewariskan wasiat di antara mereka. Nah, silih wasiatan dina ngamusuhan Nabi Nuh. Bahkan ada orang yang berwasiat, jika kamu masih hidup dan aku sudah meninggal, hati-hati kepada orang tua ini. Ya bunai, yeuh anaking, in ista, jika lamun teh amah maneh hirup keneh wa mutu ana jeung bapak geus maot, fahdar hadza syaikh, kade tah ka jelema kolot tua bangka ini. Nah, gitu ya. Jadi sampai-sampai saling mewasiatkan untuk menjauhi, memusuhi Nabi Nuh.
Bahkan dalam riwayat dijelaskan mereka pernah memukul Nabi Nuh sampai pingsan. Nah, simkuring ngaos kemana-mana, dacan kantos Pak di Teungeul. Alhamdulillah. Terus kantos oge Nabi Nuh teh dicekek. Nah, oge di Teungeul dugi ka getihan. Bahkan Nabi Nuh teh diejek margi bumi nate atapna tina daun gitunya, tina daun. Tapi nalika Nabi Nuh teh dicekek diteungel gitunya Pak, dugi ka pingsan, dugi ka getihan, naon walaran Nabi Nuh teh Robbighfirli qaumi, wahai Tuhanku ampunilah kaumku, fa innahum la ya'lamun, karena mereka tidak mengetahui. Padahal mahnya Pak tos dicekek, tos diteungel, tapi nyungkeun ka Allah sangkan kaum nateh dihampura. Nah salajengna itu puncaknya Allah Subhanahu wa taala memberikan perintah kepada Nabi Nuh untuk membuat perahu. Nah, pada satu ketika Ibnu Abbas menjelaskan bahwa Nabi Nuh teh kantos diteungel, terus digulung ku samak panginten pami ayeuna. Teungel, gulung, terus dialungkeun ka bumina. Nah, tug dugi ka maranena teh nganggap yen Nabi Nuh teh parantos maot, parantos ngantunkeun. Lajeng saatos digulung diteungel ya Pak, dialungkeun Nabi Nuh teh lajeng we kaluar deui, dakwah deui wae. Nah, maka tetap sebagai manusia biasa Nuh pada akhirnya merasa putus asa. Dalam arti memang mungkin sudah ada tanda-tanda yang telah Allah berikan, yaitu akankah kaumnya beriman atau tidak. Puncaknya ketika Nabi Nuh gitu ya berdiri, datang seorang laki-laki bersama putranya, yang mana Nabi Nuh sudah tua, bersandar pada tongkatnya. Tiba-tiba laki-laki itu merebut tongkat Nabi Nuh yang sedang dipakai sandaran, lalu dipukulkan ke kepala Nabi Nuh hingga berdarah. Nah, maka melihat fakta tersebut bahwa laki-laki itu bukan hanya sekedar ingin menyakiti Nabi Nuh, tapi juga ingin mencontohkan beginilah cara memperlakukan Nabi Nuh. Qala Nuh, maka Nuh berkata, Rabbi, wahai Tuhanku, qad tara ma yaf'alu bi ibaduka, sungguh engkau telah melihat apa yang dilakukan hambamu padaku. Fa in yakun laka fihim hajatun, maka jika ada padamu kebutuhan, maksudnya aya keneh harapan, pahdihim, maka berilah mereka petunjuk. Artinya tetap menyerahkan semuanya kepada Allah. Wa illa, akan tetapi jika tidak, moal aya cokoteun, teu aya harapan, pasabirni, maka berilah aku kesabaran, ila antahkuma, sampai engkau memberi hukuman. Wa uhiya ila Nuh, maka diwahyukan kepada Nuh, jadi langsung dijawab oleh Allah, annahu la yu'mina min qaumika, bahwasanya sekali-kali tidak akan beriman di antara kaummu illa man qad amana, kecuali orang yang telah beriman. Fala tabtais
bima kanu yaf'alun. Karena itu janganlah kamu bersedih hati tentang apa yang telah mereka lakukan. Tos geus antep gitunya. Jangan bersedih. Wasna'il fulka, dan buatlah bahtera bi'ayunina, dengan pengawasan, wa wahyina, dan wahyu kami. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu, dan janganlah kamu bicarakan dengan aku, kata Allah, tentang orang-orang yang zalim itu. Innahum mughraqun, mereka akan ditenggelamkan. Nah, sudah gitunya, kita akan tenggelamkan. Maka terjadilah dialog antara Nabi Nuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi, kan tadinya saur Allah teh wasnail fulka, buatlah bahtera. Ya Rabbi wa ma fulku, naon cenah bahtera teh. Nah, artinya pada waktu itu belum ada yang namanya perahu, atau di tempat itu perahu belum ada. Allah menjawab, baitun min khashabin. Bahtera itu adalah rumah yang dibuat dari kayu. Yajri ala wajhil ma, yang berjalan, berlayar di atas air. Unji pihi ahla ta'ati, yang bahtera perahu itu digunakan untuk menyelamatkan ahla ta'ati, yaitu orang-orang yang taat kepadaku, kata Allah. Wa ugriku ahla maksiati, dan airnya itu digunakan untuk menenggelamkan orang-orang yang maksiat. Nah, maka Nabi Nuh teh naros deui, wa ainal ma, nya cenah ngartos ayeuna mah parahu. Teras di mana atuh caina? Nah, inni ala ma asya'u qadir, sesungguhnya aku maha kuasa terhadap apa yang aku kehendaki. Nah, eta mah urusan Allah. Ainal khasab, tah aina di mana pohonna? Nah, berarti Nabi Nuh hidup di daerah yang tidak ada pohon dan tidak ada air yang banyak volumenya. Agris sajar, maka kata Allah, tanamlah pohon. Nah, abdi mah baheula nya nuju alit teh terang teh Nabi Nuh teh simsalabim. Nah, jadi buatlah perahu. Peu gitu. Jol aya perahu teh nya. Ternyata harus menanam pohon jati selama 20 tahun. Nah, gitunya. Berarti di Jawa cenanya. Kayak jika ieu apa Candi Borobudur teh kerajaan Nabi Sulaiman. Berarti Nabi Nuh teh kan tadi teh bersandar di atas tongkat. Berarti tos kolotnya tos sepuh. Tuh tongkatna dipake pikeun neungeul anjeunna. Ayeuna kedah ngantosan deui 20 tahun. Nah, berarti tetap pertolongan Allah itu harus disertai dengan usaha dan ikhtiar. Nah, tetap ada proses, tidak simsalabim. Ya Allah, aku minta uang 20 juta, bread 20 juta. Nah, tidak ya Pak, pasti ada proses tahapan-tahapan yang harus dilakukan. Makanya bahasa Ustaz Usman Sohihuddin, sok lempang heula, jalan dulu, nanti Allah kasih jalan. Da piraku cenah jalma nu cicing dibere jalan. Nah, artinya harus melangkah terlebih dahulu. Teras saparantos di pelak gitunya dugi ka 20 tahun. Teras dipanen, paitnya dikeuretan, dipotong, dikeringkan, direkayasa. Tah kumaha ayeuna nyieuna? Nah, gitunya. Maka Allah menjawab, buat 3 bagian. Kepalanya seperti atawusu, merak, haluannya seperti atairu, burung,
dan ekornya seperti adiku ayam jantan, dan buatlah bertingkat. Lalu Allah menyuruh Jibril mengajarkannya dan agar dipercepat. Nah, gitu ya. Ia menyuruh tukang kayu untuk mengerjakannya, sedangkan anak-anaknya memahatnya. Panjang dari perahu itu 600 sikuk, 600 hasta. Lebarnya 330 hasta dan tingginya 33 hasta. Satu hasta berapa meter, Pak? Setengah meter, berarti 600 hasta berarti 300 meter. Panjangnya 300 meter. Lebarnya 150 meter sekitar. Dan tingginya 15 meter. Tingkat bawah untuk binatang buas. Tingkat tengah atau bagian tengah untuk binatang melata, dan bagian atas untuk manusia. Nah, kaum Nabi Nuh menyaksikan Nabi Nuh membuat perahu itu, mereka memperolok-olok. Nah, ngolek gitunya, Pak. Dibuli wayasnaul fulka, dan mulailah Nuh membuat bahtera. Wa kullama marra alaihi malaun, dan setiap kali lewat malaun, jadi sanes kaum nahungkul malaun, pemimpin kaumnya, sakhiru minhu, mereka merendahkan, mengejek Nabi Nuh. Qala, mereka berkata, intas khoru minna fa inna naskhoru minkum kama taskhorun. Maka Nuh menjawab, jika kamu mengejek kami, maka sesungguhnya kami pun akan mengejek kamu sebagaimana kamu sekalian mengejek kami. Nah, tingalikeun we kitu nya. Maka sirta ba'da nubuwati najaron. Tangahinahna teh kieu, baheula jadi nabi, ayeuna jadi tukang kayu. Tak malu sapinah fil barri wa kaifa tajri. Nabi Nuh sudah gila, dia membuat perahu di darat, bagaimana bisa berlayar. Artinya laut dari tempat itu sangat jauh, bahkan mungkin belum pernah lihat. Nah, dibuli. Nah, maka faro'atanur, air memenuhi permukaan bumi, perahu pun berlayar, dan orang-orang yang di perahu hanyalah orang-orang yang beriman. Imam Ibnu Mandur dari Qatadah menjelaskan bahwa perahu ini berlayar selama dari 10 Rajab sampai berlabuh di Bukit Jud tanggal 10 Muharram, kurang lebih 150 hari. Jadi berlayarnya selama 6 bulan. Nah, jadi kabayang pentennya capek nah ke rumah kakara genep bulan di laut. Nah, jigana olabna ge luar biasa. Nah, saparantos Nabi Nuh teh berlabuh di Bukit Jud, Nabi Nuh membangun 80 kampung yang diberi nama Kampung 80. Bahkan bahasa mereka menjadi 80. Tiap kampung tidak mengerti bahasa kampung yang lain, hanya Nabi Nuh yang mengetahui 80 bahasa tersebut. Nah, maka singkat cerita, Allah Subhanahu wa ta'ala mengazab kaum Nabi Nuh, yaitu dengan menurunkan hujan dan mengeluarkan air dari dalam tanah. Dan Allah pun menenggelamkan putranya, yaitu siapa? Kan'an. Walaupun Nabi Nuh gitunya menangis, mengajak putranya
gitu ya, untuk naik ke perahu, tapi putranya menjawab, sa'awi ila jabalin, aku akan pergi mencari perlindungan ke gunung, yaksimuni minal ma, yang akan melindungiku, menyelamatkanku dari air bah. Padahal kata Nabi Nuh, la asimal yauma min amrillah illa man rahima, tidak akan ada yang selamat pada hari ini kecuali orang-orang yang dirahmati Allah. Hujan turun selama 40 hari 40 malam. Dari atas turun hujan dan dari bawah memancarkan air. Gitu ya Pak. Dan seluruh dunia, muka bumi semuanya terairi oleh banjir bandang ini. Maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, ibrah atau pelajaran yang kita bisa ambil dari kisah Nabi Nuh. Tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaika. Itu adalah di antara berita-berita penting tentang yang gaib yang kami wahyukan kepadamu Muhammad. Maksudnya apa Pak? Sebelum kisah ini ada dalam Al-Quran atau diwahyukan kepada Nabi Muhammad SAW, kaum bangsa Arab tidak pernah tahu tentang kisah-kisah Nabi Nuh. Bilapun mereka tahu, hanya kisah-kisah yang dipenuhi dusta-dusta dari kaum ahli kitab. Nah, maka Al-Quran menginformasikan kisah Nabi Nuh dengan begitu detail yang menjadi pelajaran bagi Muhammad dan umatnya. Ma kunta ta'maluha anta wala qaumuka min qabli hadza. Tidak pernah kamu mengetahuinya dan tidak pula kaummu sebelum ini. Pasbir innal akibata lil muttaqin. Maka kata Allah, maka bersabarlah. Bersabarlah wahai Muhammad, bersabarlah wahai umat Muhammad. Sesungguhnya akibata lil muttaqin, kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Tetapi tetap kesudahan yang baik ini dipenuhi dengan onak, duri, darah, keringat, bahkan nyawa yang harus dibayar. Tetapi innal akibata lil muttaqin, sesungguhnya kebaikan bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, pelajaran yang bisa kita ambil yang pertama dalam berdakwah, dalam mengajak kepada kebaikan, kita harus bersabar terhadap cacian, ejekan, karena kesabaran itu akan membawa kepada kebaikan dan keuntungan. Kata Syekh Shalih Al Fauzan, ketika kita memberikan nasihat kepada orang yang berseberangan dengan kita, anggap orang yang berseberangan itu adalah pasien kita atau orang yang ingin kita sembuhkan, bukan orang yang ingin kita bunuh alias musuh. Jadi orang yang berbeda dengan kita, mereka adalah orang sakit dan kita memiliki obatnya. Tentu dokter yang baik, perawat yang baik akan memperhatikan pasiennya. Jangan memandang orang yang berbeda adalah musuh yang akan membunuh kita. Nah, itu ya. Dan jangan lupa untuk memintakan ampunan bagi diri kita dan mereka, sebab kata Nabi Nuh tadi apa? Fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Yang kedua, tidak mudah mengajak orang pada jalan yang benar. Sebab lebih banyak orang yang cinta dan cenderung kepada kemaksiatan. Sapertos kieu
Jamaah Masjid Al-Ittihadul Islami PD Persis Ciamis jam 1 diantos urang ka Pangandaran. Sarumping mah Pak sumping, bahkan nusanes jamaah ge sumping ti jam 10 keneh. Tetapi ketika ajakannya diubah, hei jamaah hayu jam 1 urang kajian sagolerna. Nah sarumping mah Pak sumpingan jam 4 atau pas adzan subuh. Nah artinya surga itu dipenuhi dengan hal-hal yang bertentangan dengan hawa nafsu, dan neraka itu dihiasi oleh hal-hal yang sejalan, selaras, seiringan dengan hawa nafsu. Maka untuk itu al-imanu yazidu wa yankusu, iman itu bertambah dan berkurang. Yazidu bi ta'ah, bertambah dengan ketaatan, wa yankusu bil maksiyah, dan berkurang dengan maksiat. Makanya Allahumma paksakeun, ya Allah paksakeun katanya. Sabisa-bisa kudu bisa. Nah, insya Allah pasti bisa. Nah sek akhir mah gitu. Terus yang katilu, tidak boleh berhenti berdakwah, karena sejatinya tugas dai hanyalah menyampaikan. Urusan hidayah adalah hak prerogatif dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kurang tos dipasihan gantingan, dipasihan zakat, dipasihan sembako, diperhatoskeun dilongok nah teu robah-robah. Tah ulah pundung urangna, karena tugas kita hanya menyampaikan. Karena bisa jadi orang tuanya tidak ikut, tidak gabung, bisa jadi putranya, incuna, buyutna terus kehandap, bisa jadi. Kemudian yang keempat, tidak mudah mengajak keluarga sendiri ke jalan Allah. Nah, kita tahu ya tadi bahwa hidayah milik Allah. Jadi ulah aneh aya ustad kiai budakna baragajul bangor Nabi Nuh wae saminya Kan'an. Nah artinya tidak mudah mengajak keluarga sendiri kepada jalan Allah. Tetapi sudah tugas kita, apalagi suami, untuk menjaga diri dan keluarga kita dari api neraka. Kemudian yang kelima, keluarga yang tidak seiman, seagama dipandang bukan seahli, bukan keluarga dalam agama, dan di sisi Allah tidak dapat diselamatkan dari azab. Bujeng-bujeng di akhirat, di dunia oge, di antara hijab atanapi mahjub, orang yang dihijab terhalang mendapatkan waris adalah berbeda agama. Nah, tidak bisa saling mewarisi. Keenam, kecintaan di dunia tidak dapat menyelamatkan di akhirat. Hari ini kita dihadapkan pada dunia yang berlomba-lomba dalam mencari rizki, padahal rizki sudah dijamin oleh Allah. Yang belum apa Pak? Amal soleh. Rizki mah tos dijamin. Salami urang hirup, selama kita bernapas, maka rizki itu pasti akan datang. Tetapi amalan tidak ada jaminan. Padahal amalan ini diantara asbab kita mendapatkan ridho dan magfirah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketujuh, harus tetap mempertahankan agama sekalipun zaman sudah tidak beragama. Hoyong motor kudu kredit, hoyong bumi kudu KPR, teboga duit nginjem kadulur hese, akhirna pinjol. Cenah. Riba itu seolah-olah didekatkan, nah, gitu ya, ke tangan-tangan kita. Padahal
Riba itu dosa besar, bahkan berperang dengan Allah dan Rasulnya. Tapi hari ini luar biasa. Nah, untuk itu kita harus mempertahankan agama. Nah, maka hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, semoga apa yang disampaikan naon anu didugikeun sasiereun sabeunyereun aya guna sareng manfaatna tuk dugi ka janten obor, janten tanagi pikeun urang amar ma'ruf nahi munkar, emut kana kisah Nabi Nuh anu gigih dina dakwah, sok sanaos saalit anu ngiring, saalit anu percanten ka anjeunna. Mugia Allah Subhanahu wa taala maparin kakiatan ka urang sadaya dina ngajalankeun mang pirang-pirang ibadah oge ninggalkeun mang pirang-pirang naon anu dilarang ku mantena. Akhirul kalam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udzubika minal ma'sami wal maghrami. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.